ngiring kana sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi barokah Gusti salamina dikucurkeun ka pangandeng sakali ieu supados laki rabina janten sawargana ayeuna di dunia tur sawargana jaga yaumil qiyamah. Ya Allah, mugi taufik rahmat hidayah Gusti salamina dikucurkeun ka pangandeng sakali ieu supados laki rabina langgeng sapertos laki rabina Nabi Adam sareng Siti Hawa. Ayin tentrem sapertos laki rabina Nabi Yuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sareng Siti Khadijah. Ya Arhamar Rahimin, saupamina Gusti sejam mempercantankeun turunan ka pangandeng sakali ieu anugerah keturunan anu saroleh urang kalih anu salehah anu ngabantos kami janten sepuhna taat ibadah ka Gusti. Ya Razzaq, ya Fattah, ya Wahhab, saupamina Gusti sejam mempercantankeun rezeki ka pangandeng sakali ieu anugerahkeun rezeki anu halal ya Allah. Rezeki anu barokah, rezeki anu seueur, anu tiasa nikrakeun dina waktos mondokna, oge tiasa nentremkeun dina waktos lilirna. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hijjid dunya wa anzabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Istri, wah ya,
Ning siti oke sami ayat kaloyong di ajulti. Ning siti salat ajulti sebab kasih. Ning siti bila kau pakai sepatu, jangan lupa kaos kakimu. Bila kau tak ingin dimadu, berbuat baiklah kepada suamimu. Siap ning siti? Maka kita bisa lagi ajulti. Suami. Mama, hatur nuhun.
kaloyan abdi parantos sajeung kumaha. Jadi sangki jeung abdi urang Sumedang sajeung. Saur Ning Siti, Mama, Papa, jadi sangki jeung abdi urang Bandung. Ngatur temuhun kaloyan abdi parantos tiasa dilaksanakeun. Apunten salami ieu teh acan tiasa janten murang kali ngabapes ka janten sepuh. Nyuwunkeun rido ti Mama singarang ti Bapa. Mungkin di rumah tanggi abdi tiasa nawang rumah tanggi anu bahagia sakinah mawaddah warahmah. Mangga ka ibu masing-masing julti ka pangker mayuna ka dia majeng pangkeureun Ning Siti. Ning Siti ka langsung ka ibu masing-masing geura sok julti ya nang